Iya ya, jadi dukun sukang nyager kena tarik mah. Hese, kemenang pasien. Pak. Saya itu emang ayah warga baru gitu. Hei, kenanya? Astaga, mata sia ngaruas kena yang baik. Ih, batin korek, kolot, kagetan. Lain, hari ini sangat gitu. Ya, kenal ke kula, kideblank, tukang jangan kena torek. Beuh, jauh, kebeneran. Bos kami tuh, ayah ngecager juga ge. Pang, gara bawa kadi bayi bos Jana. Oke, siap Ki. Hei. Ih, eta jelma edan, kepeng main beak-beakeun bae. Aduh, kumaha carana ya yang cagernya. Tapi aing tadi engko ngomong tapi teka dengek ku aing ieu nya. Torek itu aing ieu. Geus magandeng urang pura-pura tenang bae geus sih. Dieur jombing eta mah. Ih, dak bikang tuh lewat. Woi, mana dari adak? Eh, Bos Midun. Biasa, Bos. Kaharep. Mana jeung mantan po si Juned? Haruh, saha nuju si Juned di, Bos? Mana sih jauh buat kalian teka tempo? Atau emang ewe si Juned mah? Oh, merenya. Nyohan batas si Juned, mending yang cager. Puh, Siti. Dah, benar. Cocok kata. Ngesewilah, orang kebudak. Lah, Mai. Kok pusing yang mana nuturkan Bos Midun mah? Ngesayu. Tuturkan baik daripada ngamuk. Kayak. Oh, ngesayu. Si Juned aing mah neangan ge, lain si Buluk. Astaga, pugu teu manggih ge, si Buluk deui. Taha, si Juned lain si Buluk. Ih, Bos, pugu si Juned mah teu manggih-manggih. Oh, teu manggih. Teu ngomong pun jadi tah di kepret ku aing ya. Hei. Ih, laju bae teh lu ngeunek ngepret. Geus hayu man kana keur bae yo. Ih, mah aing mah kana keur masa neangan si Juned. Tuh budak bikang batu, kita nayangan si Juned. Bang sari itu tangan ku Daria. Lah, man jadi ka urang. Bang sari lu Bang Daria ka ditu, euy, bari tahan ka kana kar dia. Hih, aingnya. Bang saya mai, molang angges ngomong geus ngidun. Geus ayo ka ramen. Aing ngalah meron. Oh, geura. Ra. Ah, menang. Uy, nu aing cokot dia buluk goblok. Nah, bagian aing nampakkan kain mah. Mana? Tangan aku dia. Ih, si Juned tuh. Mana, Mai? Bos Eta, ditayangkan di kubos, nak. Heh, balon. Kemana bes, ya? Eh, dia ngebelon-belon kain dibandil, kain. Atau sia sih ngegawean, be. Ih, panah yang matas neangan dukun. Ya bos aing hayangan cager. Lah aing ku gede laga amat bos ya. Mas bos buat bae gitu lah. Ih, atas yang ngomong dibejakeun ka bos aing kayak ge. Dikade ke sia. Ih, atuh udah dibejakeun sama Ned. Yang ah oh, enggak sayo, di mana bos aing nak? Tuh di situ kerman kanekar timbal rudak. Nyawa, hayo gera. Ih, kolot-kolot man kanekar. Oh, ya, enggak sayo. Kemana? Iya, nuk mau pasien, nuk baik.
Hei, Dak, aing pantas tesi jadi dukun. Jawabnya di kolom komentar. Si Arit. Pang. Woi, Dak, saya lamun misalkan gacon dia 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 koder elehnya. Oh. As ku yang dia. Masula. Koder tak. Ush, satu. Woi, si Junet tuh. Oh, si Jun tuh. Eh, nyaku hebel Sarya, papang si Junet di mana? Tuh panciringan, keur ngojay. Ih, si aing ngomong. Emang naing buyur di panciringan. Bos, bos, si Junet tuh tadi yang nongko. Mana? Tuh. Woi. Woi, di mana bae itu dia? Di teangan harasa amat. Atu pancena hayang cager eta bolotna. Nek naon sih anengan panghulu? Emang sanu udah kawin kitu? Duh. Wah, sai, geus lolo bomong, geus sai lu. Woi, ke mana sih, Nan? Iye, endak ngobaran bas aing. Ih, naon dia aing jadi saksi teh hayang aing, aing mah jadi pengantena. Bay, balik yuk, aing mah can nyaho. Heeh, sarua aing mah aing, ngapan baju. Woi, kemana sih ya? Dek balik ke lain, can nyangu. Saya urang ilu, adik tuh budak. Yuk, hayo. Assalamualaikum, Ki. Assalamualaikum, Ki. Woi, gimana sih saya yo? Salam. Eta mau. Nen, ya imana yo? Oh, oh ya ima, Ki Ahmad. Nuntuk mubaran bos aing. Oh. Woi, mana perwana saya yo? Oh, aki-aki kiyo nyegoreng. Goblok aki-aki. Bos, iya imana ti debleng. Nuntuk mubaran bos. Oh, cerita nam jadi sini kembaran aing aki-aki iya. Heeh. Oh, Ih, kan mah ngobrol. Nek mal ya, mun mal nek sare ya. Dasar aki-aki, na orang nginum ke aing cenah nanti dikeluarkan. Amas geus sir sir lomba mong diuk. Ki, iya bos urang nu nek lubaran teh ya. Oh, iya bos, nah, nunduk ubaran teh ya. Hongges, gampang sama. Oke, nges gara ubaran, karena Allah baik. 2002 hiji, masih karena Allah baik. Pusing kan, holo. Yang yakin ya, kaki-kaki kayaknya goreng. Yang yakin dukun ya. Woi, Ki, bisa nanti ubaran, nak. Hongges, lu ngomong. Aki ya, buka cincin ya, menang tetap, rebu-rebu tahun ya. Iya, mah ya. Mun dipake cagor lamun dilaan ieu kumat deui torekna ieu. Oh, kitu Ki. Pakeunya. Eh, cincin jeung naon ieu, Ki? Ih, atuh eta geus geura pake. Pake ieu koeng Ned. Heeh, pake. Pas ya. Ih, torek mah torek bae diubaran ge. Ipan dia duduh torek aing kepret koeng ieu, bangsat. Ipan kana ngeun, beneran kita tak? Alhamdulillah. Pan kunaon tadi maca alhamdulillah? Pan eta geus cager ayeuna mah. Tapi heuh kuing kedeng geus sia ngomong kuari mah, Ned. Ieu aki-aki sakti ieu barang-barang ge ieu. Bener ieu. Woi, Ki, joge mentep pelet. Angges, syukur bae cager mah. Angges keur ka ditu, aki mah masih bagian urusan. Lain ieu aki geus kebal jadi dukun ieu, Ki. Alhamdulillah. Hayang canggih burung ieu ge urang ieu nek balik bae nya. Atur nuhun ieu, nuhun ya. Ayo. Udang, harapan ya. Ada ya. Dulu guys. Tinggal gembek itu. Kunci, gembek itu. Ini ya. Ceng, ceng, ceng. Mau balik itu. Wow, wow, wow.